Lain kunaon eta, Leng? Iya, keur ngorek loster. Loster. Heeh. Emang aya loster? Iya, loster. Mana ningali? Eh, naon kieu patut mah teh. Yang naon ieu maneh? Diorek. Ya, tong sok diorek sih teh, sok nyapit nu kieu mah, geus sih ke dewek lah. Oh, Ulah sok ngorek nu kieu budak mah, nya ke dewek we. tuh beli. Moal laku da dijual ge ieu mah, da naon atuh, geus sih ke dewek nya. Ah. Nya ke dewek we nya. Heeh. Bayang euy. Eh, mungkin apa juh beunang we ditipu ku aing. Eh, urang tipu si komen ge ku aing, urang telepon. Ya. Ah, iya, iya. Lumayan piduiteun jiga nama urang telepon ku aing si Komet ayeuna mah. Nelpon eh. Haji Mas Duki naon? Halo, Mem. Ya, Yuk sia, urang boga loster. Roster. Mau kumaha teh? Eh, ka dieu heula we lah, maneh gampang ge di dieu. Heeh tuh, heeh. Heeh, siap siap. Ditungguan nya, ulah lila teuing. Siap, siap. Ah, ieu piduiteun deui mah ieu euy lah. Assalamualaikum, Haji. Waalaikumsalam. Mem. Ya, Haji. Oh, dia jero eh. Mana? Iya tuh, tingali. Buka loster, euy. Tah, tingali ieu mah. Loster emas. Tuh, tingali tah. Tuh, hese di euy. Tah, loster emas. Ieu teh tadi teh rek aya nu meuli. Oh, Wani digoleran jeung muning. Ngan dewek kamu da digoleran jeung muning mah hayang ku duit. Mahal ieu loster emas tuh. Tapi heueuh nya euy. Nya, loster emas teh tuh tingali. Bayarlah. Yang sabaraha? Ah, bae, gope lah, gope. Gope. Heeh. Mahal ieu mun dijual. Ih, tingali tuh, nih hade kieu tuh. Tang ieu mah tuh, hadenya tingali tah aya bintik-bintik emas. Sakedeung deui jadi emas. Bayar lah, bayar. Ulah gope atuh. Sabaraha tuh euy? Sabaraha tah? 600 lah. 600. Aduh. Lah, ku bae lah, kumaha maneh we deh kah? Heeh, Penting we jadi duit deh kah? Geus teu kasiwar ngurusna dewek euy. Oh, nya euy hade kieu yeuh. Oh, nya. Heuh, buru atuh sok. Buru-buru bayar. Lah, ada yang bayar ya. Heeh. Ya. Gimana nya? Kurang hitung heula si kurang. Oh, heuh, pas. Heuh, Nya. nuhun ya. Oh, Heuh, sok we lah nya. Bener ieu lobster emas. Heuh, eta koneng tuh. Tapi heueuh nya Nya. euy. Ulah, Eta mahal mun dijual deui eta. Urang urang bawa ka itu lah. Heuh. Tukang emas bawa urang tingali. Tah, kitu alus. Sugan atuh Heuh atuh, buru geura balik lah. Nuhun ya. Heuh, sami-sami. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beunang we si Komet ditipu. Ah, ku aing lumayan mah nu di mana di kule di koleran ku kebo da atuh. Moal ge aya nu daekeun ah, ka warung aing mah ah. Lumayan meuli rokok ye. Naon itu asa bau hangit eh. Ning eta paingan atuh. Ah, pikiran teh ka mana wae mah. Ieu geus puguh piduiteun mah ye. Dalapan siki, anu hiji mah kumaha geus jadi emas. Ah, jual ku aing ya. Leng? Leng? Maneh kunaon? Loster urang dicokot. Ku saha? Duki. Mas Duki. Loster. Eta maneh mau naon? Mau ieu loster? Eh, ieu mah urang. Naon aing namun di Haji Mas Duki maneh mah? Naon mah aing namun meuli sia mah ah. Aing. Aing mah meuli sia teh. Ku aing bejakeun sia ka bapak aing. Ah, sia mah aing meuli di Haji Mas Duki ah. Urang. Ah, aing mah. Ah.